Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangdeui sareng Pak Parman dina pangajaran bahasa Sunda di kelas 5. Kumaha daramang barudak? Mugia urang aya dina kawilujengan. Ayeuna urang baris diajar ngeunaan harti denotatif jeung harti konotatif. Tujuan pangajaran dinten ayeuna anu kahiji, siswa paham kana harti denotatif. Anu kadua, siswa paham kana harti konotatif jeung contoh-contohna. Perkara denotatif. Naon harti denotatif teh? Harti denotatif teh langsung nuduhkeun kana barangna. Anu hartina sabenerna atanapi saujaratna. Contohna, manehna netep bentang di langit. Bentang mangrupa benda di angkasa anu nyorotkeun cahaya. Perkara konotatif. Harti konotatif henteu langsung nuduhkeun kana barangna. Anu hartina kecapna injeuman atanapi ngagunakeun bahasa kiasan. Contohna, manehna teh katelah bentang film. Bentang mangrupa dina kalimah di dieu nya eta nuduhkeun yen manehna teh jalma anu kasohor kakenal ku jalma rea anu disebutna artis pemain film. Ayeuna pek pitenan contoh dina ieu kalimah dihandap. Buka hiji A. Teh Nina keur metik kembang. Eta kasup kana kalimah harti denotatif. Anu kadua B. Neng Sari katelah kembang desa. Eta kasup kalimah harti konotatif. Anu kadua A. Kuring dahar jeung hate hayam. Eta kalimah kaasup harti denotatif. B. Kuring nyeri hate ku kalakuanana. Eta kalimah kaasup harti konotatif. Keterangan HD eta harti denotatif, HK eta harti konotatif. Pancen. Pilih mana kalimah anu ngandung harti denotatif atanapi HD. Jeung mana harti konotatif atanapi HK. Anu kahiji, neni keur mipit kembang di buruan. Eta kaasup kalimah harti titik-titik. 2. Risma teh jadi kembangna di kelasna. Eta kalimah ngandung harti titik-titik. Anu katilu, Gunung Galunggung diharudum ku Halimun. Eta kalimah ngandung harti titik-titik. No kaopat, isuk-isuk bah kudung masih diharudum kusarung. Eta kalimah kaasup harti titik-titik. Anu kalimah, tah wahaji teh ngepel pisan di pentageh taramere. Eta kalimah kaasup harti titik-titik. Anu kagenep, sangu teh bear can dihaneukeun ku si bibi. Eta kalimah ngandung harti titik-titik. Nu katujuh, nita tila teh sorana mani lemes.
eta kalimat teh kaasup harti titik-titik. Anu kadalapan, si Ibro pedul diajar manehna mah ngandog di kelas opat. Eta kalimat ngandung harti titik-titik. Anu kasalapan, jalma teh keras genggerong dan ngomongna kasar. Eta kalimat kaasup harti titik-titik. Anu kasapuluh, dahar angin dina piring anu leah mah hese disiukanana. Eta kalimat kaasup harti titik-titik. Alhamdulillahirrabbilalamin. Parantos rengse pembelajaran bahasa Sunda dinten ayeuna. Sekian, hatur nuhun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.